Amit pokoknya. Alhamdulillah dogi di Karaha bodas nalur. Orang teh aduh. Jalannya membagongkan Masker nih. Hah? Nih bau aduh. Kuna jeung kabogo kayak ini lain jeung aduh lalaki deui. Aduh. Suasana aduh jang healing. Nah, Mang Yana sugan di dieu Wah, anjing. Nya sia mah ieu jalan kehen. Ih, goblok da cek aing kita kembali. Anjir. Susah ya ini. Aduh. Buset, jalan. Ih. Kieu gini. Masya Allah. Duh, kukurusukan aduh. Oh ya. Anjing, untung aing kan mandi. Aduh. Masya Allah. Kurusukan kieu lur. Si mak karena itu. Mak. Oh. Keur mandi, guys. Anjir aya nu kieu gini. Ih, sieun teh. Mana yang naon? Tasik gelap lur. Aya tempat rendam ya aduh kali hanet. Tinggal mau endog tuh mana? Iya di dia ya ada kulub. Ternyata kieu suasana Allah. Oh. Satu udah merenung bocoran. Tapi di IG mah geus kabocoran aja. Ketat kan. Yang healing kalian tuh. Kan prewedding. Prewedding 700 aja kok. Hah? Prewedding 700 aja. Saha? Oh, kadinya bisa. Ini jalanna menikih. Kehead. Hampir. Masih jomblo. Subhanallah, Masya Allah. Rekomendasi kayak prewedding, aduh. Sok kadarieu. Dimirahkeun.